Nabi Kajurum Laku Katemang Lantah di keluarga besar bakal tantangan ini di tempat terhadap kami dan Ibu Epi di Desa Lengkok atas jantan hiji bakar teman dua keluarga. Alhamdulillah menawih hati ini di Bahir Dunia dua kota kecil orang nyata cat Rizki Habibi ini anu insya Allah bergerak jodoh katupi singkiri anu nami Ernawati kukena singkiri tadi kira langkung tak aduh genep angkat kelengkong mancan tugas di Bapak Kamit sejak Bapak Ngajolok atau Nabi Bapak Ngajolok pun anak anu waspa Rizki Hibi Habibi putra Bapak Cukri Hati Kali Kudodeh kanggo bicara kangkong kanggo diakhir dikakir sarang putri singkuri nyata Neng Ernawati putri Bapak Kamit buat calon iya, dua keluarga iya sing jadi wasilah kanggo urang sadaya ngarasakeun tali silaturahim anu leuwih ageung diantara dua keluarga. Saderek Rizki Habibi bakal calon pengantin pria tadi tos disebatkeun ditenta saeujleungna sabeuleukeun jeurna mangga saderek Rizki pangapayuh. Ku abdi selaku bapana meureun saderek Rizki diserahkan ka bakal penjayak calon pengantin wanita hapunten anu kasukun putra simkuring ieu masih lamun umur mah meureun masih orok lah gitu bapak. Tapi insya Allah tujuan utaminya ngabina anu sebutna bakal rumah tangga ieu nyuhunkeun apingan atikan ti keluarga bakal calon pengantin wanita kumargi dungaran rumah tangga teu leuleh leupas tina kudu sebutna nya diajar tina acara demi acara parantos rengse mangga acara ieu tutup ku sasarengan maos hamdalah Alhamdulillah, Rabbil 'Alamin.